Sampurasun pamirsa sadaya nu disuklakna nu disiklukna pendak di sarang kuring pun yusak nu di rencangan ku Mang Eloy kieu we di sela-sela sanggar lingkung seni Sunda Mekar Asih beres latihan kuring ya nyadiakeun waktunya Mang Eloy didudut emang Eloy ge kanu ka 3 kalina ka 3 kalina ka 4 kalina nya Mang Eloy Mang Eloy didudut di ku kuring keur marengan kuring medar baruang kanu ngarora novel karya Deka Arya Ardiwinata tos dugi kabab opat ya Mang Eloy mohon nu kamari teh dugi kabab jero teh nyata rencana Aum Usman Anyi Rafiah naon cenah nya ieu ayeuna urang maju deui kabab urang maju kabab opatnya kamari rencana Aum Usman anu kaetang cek ukuran urang mah kurang hade naon aya naon di bab opatnya nah nuluykeun rencana Aum Usman atawa naon urang baca we nya mangga pamirsa wilujeng ngaregepkeun bab opat tanggal 17 Rayagung geus deukeut di imah Haji Abdul Rauf berang peuting geus rame rabul anu ngaralayad jeung anu rek babantu bacrek ngebat 2 tempat hiji paranti lalaki hiji deui keur awewe ting baranyai wadah seupaheun jeung tampolong kuningan ngabeng-breng di tengah imah tepas ditambahan ku sosompang ngarah jadi lega dikeput ku kasangginem tengah imah geus ditetebahan ku rupa-rupa figura eunteng gede jeung jam tihang tengah dipapaesan cara aturan puade paturon geus dipuadean kulambuna kalengkang bodas dihareupna make kalengkang kasumba dilalangsean ku sutra hejo bantal nyusun barodas guguling kenca katuhu di tukang ngajegir ubrug pinuh kuno di garawe awewe lalaki dipageteun ka nikah panganten lalaki geus pindah dianterkeun ku kolot-kolot ais pangampihna diselehkeun ka pinitohaeunana ku Haji Abdul Rauf ditampa kalawan kabungahan tuluy dipernahkeun pinggonana dipusti-pusti pisan ari isukna geus buru-duel nu rek mabantu olah ubrug beki pinuh Mang Eloy nu digarawe nepi kaluar-luar istri-istri nu rek nyaca geus ngagimbung paginding-ginding maridang Nyi Haji tururuh menyalikeun anu sarumping jeung ngaladenan numunjungan gitu pamirsa kurang teraskeun deui nya maju yeuh maleman piisukaneun maleman piisukeun nikah Mang Eloy beuki loba bae jelema nu ngaralayad babakuna lalaki bani pinuh di bumina Tuan Haji Abdul Rauf besan istri pameget oge geus adidinya ngajajar para nonoman ngaryung para sepuh sasukana aya nu cacarita silih tempas aya oge nu ngelmu
kumaha ilmu teh nya ilmu naon nah lupa kurang baca we ke kumaha aya nu bisa ieu nya ari babakuna anu jadi tatanggapan harita tembang tatanggapan mah tembang demi di tukang rame kudu ngeusian pontrang jeung hidangan jadi lapar itu wah itu konan punten caturkeun isukna tanggal 17 Rayagung teh pukul 7 geus ngador-doran tanji ngelingan oganan jeung ngahormat ka sakur nu geus sarumping barang geus pukul 8 panganten lalaki dibijilkeun ti imah beunang ngadangdanan di bendo totopong gadung sisina dipermas rapat cara bendo pangeran-pangeran Solo tungtung iket dina tarang diwirukeun diselapkeun inten sageret kacang di dieu muleunya ke bajuna kostum make tali bandang emas sampingna kebat didodotkeun di calana buludru sebet tuur di bordel ku benang emas Gusti kahandapna di kaos jeung di sapatu keris emas sasaputan nyolegreng dina cangkeng tembong sabuk 2 lapis efek sutra pangluarna pasmen emas dina ceuli raweuy susumping kenca katungku beungeutna diwedakan geus gitu panganten teh celak ditumpakeun kana kuda daragem alus jangkungna 8 dim di payungan ku payung kajenengan ger angkat ger ngangkat piringan rek ka masjid rek nikah tea panggeulana tanji ditema ku panganten kudana nyirig miring-miring mendung payung kajenengan tegep pantes jiga Pangeran Trenggono waktu rek nempuh nagara Surabaya Gusti pandeurina panganten genjring Palembang ditema ku aleutan anu ngiring nya eta ondangan tea sakur anu ngarora warna tingkahna anu ngiring aya nu kakasepan aya nu gigindingan saware sesegutan cetaan anu rek maju kana perang ari nu panggojehna ujang rapi di udeng ka Cirebonan raksukan potongan bodas di Sinjang Sutra ditarumpah bordel buatan Cianjur mendung di payung bawat ideung bari ngajinjing samping sabelah nembongkeun celana pangsi teu kungsi pukul 10 panganten geus datang deui nyampak di imah geus pinuh kudu rek ngariung nyang hareupan hidangan sakur anu ngiring ka masjid dicalikeun dina enggon nu kosong keneh ari panganten mah disina cucul bae henteu disina ngariung sanggeus kiai ngadoa jung Haji Abu Bakar nangtung lebah panto sarta ngomong pedas pokna kieu hatur uninga ka sakur nu calik di dieu kadang wargi sareng sobat-sobat jisim kuring kawakilan kuno gaduh hakarya wirehing aya pakaulanana upami si Nyai dongkap ka pastina dijodokeun hayang nganggo helaran engke tabuh opat kutina kaasihan ka putra kumargi eta disuhunkeun kasadayana mugi-mugi aya manah nyarengan iring-iringan engke tabuh 2 diantosan pisan hari ayeuna nyanggakeun geura taruang saya aya didinya brak dalahar
sawareh mah kontrang jeung idangan tuluy dibuntel bae ku carecet henteu didahar. Sanggeus tarap di ondangan tuluy marulang pada ngajingjing berkat. Haji Abdul Rauf nangtung di lawang megat ngurek marulang sasalaman bari nada panghampura. Tanji terepeh ngahormat ondangan nu bubar. Caturkeun sanggeus pukul 2 panganten awewe lalaki geus didangdanan. Ujang Kusen awakna di atalan, beungeutna di pupuran kandel. Tuluy di sampingan dodot cara rek ka masigit teh ngan bedana ayeuna mah teu di bajuan. Make baju tarate bae, leungeun di gelangan jeung di kilat bahuan. Sirahna lain di bendoan, tapi di makutaan. Weleh tukang hias awewe pahibut ngadangdanan Nyi Rapiah. Awakna di atalan, beungeutna di keningan, tuluy di pupuran, gelungna di kembang goyangan, rap di sigeran. Tukang hias awewe pahibut ngadangdanan Nyi Rapiah. Awakna di atalan, beungeutna di keningan, tuluy di pupuran, gelungna di kembang goyangan, rap di sigeran. Awakna make apok susu di bajuan tarate, tuluy di sampingan songket tabur. Kaos lop sakumaha biasa, suweng berlian harga 1.000 perak. Broy-broyan dina ceulina, di dieu mah dibacana R 1.000 perak beureun nya Mang Eloy. 1.000 perak we mun aya pamen ieu mah lereskeun deui kuring. Broy-broyan dina ceulina. Gelang ditaretes inten kencaka tuhu Gusti Nu Agung. Kilat bahu emas duket, pending ditabur ku inten, ramo pinuh ku ali, dina dada numpuk kongkorong tilu rupa, kongkorong emping, susun, jeung didinaran. Sanggeus tarapi rang pujung Nyi Rapiah nangtung, ditungtun ku hiji sepuh. Istri-istri ngaleut nyiringkeun, tuluy didiukeun dina kursi, direndengkeun jeung Ujang Kusen di tengah imah. Papakean mubyar, siang marakbak, matak hebat nu ningali. Ujang Kusen ngaso teh geus 2 poe 2 peuting di dinya, tapi henteu pisan tepung jeung bebenena teh. Kakara rada kuram kireum semu era. Nah ieu teh pangaruh tundu atau pangaruh lapar duka ieu teh. Urang mimitian dewe. Ujang Kusen nyaso teh geus 2 poe 2 peuting di dinya, tapi henteu pisan tepung jeung bebenena teh. Kakara harita bisa nenjo ka Nyi Rapiah, kitu oge teu pati awas. Ujang Kusen meuni nyeblak nenjo ka geulisan Nyi Rapiah. Ujang Kusen nyaso teh geus 2 poe 2 peuting di dinya, tapi henteu pisan tepung jeung bebenena teh. Kakara harita bisa nenjo ka Nyi Rapiah, kitu oge teu pati awas. Sabab rada kuram kireum semu era. Sanajan teu pati awas oge, Ujang Kusen meuni nyeblak nenjo ka geulisan Nyi Rapiah. Hatena ngageter, awahing ku atoh boga pamajikan geulis. Ari Nyi Rapiah kumaha Kajang Kusen nya. Jigana Mang Eloy urang teruskeun minggu payun nya. Nya kitu pamirsa. Kumargi ieu teh tos bade milarian
tajil kanggo ngiringan buka abdi bade ngiringan ieu kitu pamirsa pendak deui di episode masih macakeun bab kaopat bagian anu kadua itu panginten nyanggakeun kirangna haturan kalangkunganana kuring sareng Mang Eloy pamit.